Ayam tiis tiis moy. Gering mah gering weh hungkul atuh. Ulah loba kayang, gering hungkul we. Ayam tiis tiis moy. Loba kayang lindung hayang tiis. Nyana satu daguan. Naon itu sih teh? Aduh. Naon sih teh? Naon itu sih teh? Hobi hayang nutiis nah. Hakanun sih teh. Lain Oh, dahreun. Akaneun lain aduh sadah. Aduh. Hayang nu panas boy ah. Aduh. Abah mah geus gering loba ka hayang. Bi hayang nu tiis dibere ieu. Salah. Ayeuna geus menta di hayang nu panas-panas. Aduh. Gering mah gering we atuh bah, tong make loba ka menta. Ya kewan panas-panas semuanya. Aduh. Nyangis tuh, daguan. Aduh. Ya menang ieu nu panas-panas teh. Mana? Naon sih teh? Ada nomor duit. Apaan tadi cenah? Hayang nu panas-panas. Iga sarua ieu duit panas. Ala. Ah. Maksud aing teh hakaneun. Lain duit panas teh aduh. Nu panas-panas ye ge. Hayang duit tiis weh. Weh, duit tiis mah. Aya ge duit panas. Misuan nu tadi atuh nya tiis mah nya. Arek nu tadi. Mung. Sesehan anu tadi. Ah, bunga.